Prajurit pembela Rasulullah, bangkitlah untuk agama. Wahid, aran pastilah untuk gaduh. Sebagian besar ilmu intelektual apa Gus Dur lain baik di dalam negeri secara nasional, justru di luar negeri secara internasional. Tapi Indonesia mah diajak pinter Gus Dur di atas siap. Mantap terus we kiai nu apal mah rek ditarima rek itu nyaritakeun keistimewaan Gus Dur. Tapi atuh anu mukakeun hate mah lain kiai Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kejeniusanana telah terketahui ku para kiai-kiai sejak umur 3 tahun mulai kaciri kejeniusan terus sampai ke luar negeri sampaikan ke Bali ke dia pohara luar jelema nu dipake kasieun ku Soeharto kecuali Gus Dur. Aju Gus Dur na ngome ka Soeharto deui biasa kan. Nu dipake kasieun deui ku Gus Dur. Asa dibunuh sampai 3 kali di zaman Soeharto. Tapi nyana tenang-tenang. Amun beteungna emasan mah atau modalnya lagi baru. Urang waktu karat diancam setik we gajus di jero imah we ngoncian maneh. Nyana man. Itulah seorang Gus Dur berangkat ke Mesir pertama tiluan nyana dek sekolah. Ke Al-Azhar datang ke Mesir babaturanana ngomong ke kota ya beli baju pesen kamu pesen babaturanana mesen aya 11an kabeh nu cari cing didinya kabeh mesen kaos nu M nu L nya nama kalau ada S saja sedangkan nyana pongkodena jelema kepercayaan kabehan kok pakai S jeung udah S aja. Oh, babaturan nu M, nu L, nu X, nya nama S. Beliikeun bener, nya nama S. Ternyata S di Mesir sarua jeung XL di urang. Barang dipakai teh, nu S nage kos diubah. Tuh, apa kata saya juga. Tinggal lu saja nu meuli XL, nu meuli L, segala sareuing gajah heunya. Potongan di Mesir jeung di urang, lain deui. S-na bisa dipakai ku jelema gendut. Itu tertidinya geng luar biasa pohara asup dina sekolah saminggu gitu. Apa asup 2 minggu gitu. Tinggal babaturan abe bingung. Aing mantap bingung nya nama sanajan teu sakola ge pinter bisa bae ngajawab. Babaturanna mah mun teu ajak sakola tuh jadi ngapodoan, Pak. Di sekolah berangkat tengah jalan dulu film bagus amat tuh filmnya. Ulah sekolah orang nonton film. Tapi ketika ditanya ku dosenna malah ngabalikeun deui ka dosen. Iyalah dosen jadi bingung ketika ditanya pengertian eta dina Al-Qur'an naon ayat sabaraha asbab nuzulna kumaha dibejakeun teng malah balik nanya ka dosen. Dibalik wari dosen jadi muridnya anak. Yang dari dosen. Itulah Gus Dur. Ternyata tidak ada susah ini naon gitu pendidikan ilmu di Al-Azhar pindah ke Baghdad. Panjang dong di Baghdad mah sampaikan kawau jeung Saddam Hussein. Itulah Gus Dur. Jadi lamun dibukukeun pohara jasa manggi gurunya di ditu guru thariqah. Di dia nagayes gitu dijadikan murid ku salah sahiji guru thariqah. Kemudian di Baghdad manggih guru istimewa di beatna langsung yang nama dihareupeun dan tahu di luhur makbarah Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Langsung tidinya amat nama urusan thariqah.
di Baghdad sangat menguasai bahasa, budaya, dan sagabana. Tokoh-tokoh Baghdad sucana di deketan sampai ulama nungaran Kiai Haji Ki Muhammad naon eta di Baghdad tungtung Karim eta memuji ke Gus Dur sehingga Gus Dur kata di ngaranna Abdurrahman hungkul ditambahan ku Wahid. Jadi Kiai Haji Abdurrahman Wahid eta menang gelar ti guru torikoh. Jadi Wahid eta pas kabeneran ngaran bapakna. Padahal ngawahidkeun ka Gusti Allahna geus tamat. Tak gelarna Abdurrahman Wahid. Kukula kadang dicaritakeun dia tetep bae percaya jeung mata. Kiai-kiai malah ngajebian. Malah sebagian Habib jeung Kiai teh ngeceng kana fisikna, ngagogoreng butakna, ngagogoreng kana teu bisa leumpang. Eta teh ningalikeun kabodohan para kiai jeung para habaib sebab teu meunang ngagoreng-goreng buatan Allah sebab diomongkeun buta jeung lumpuh moal nganyageuran. Diomongkeun sakitu teh diomongkeun sakitu. Tak temenang orang ngomong ke si hidung sia gitu si putih sia ulah si buta temenang eta di urang teh kos kitu istimewa na Gus Dur telah terketahui sejak mulai Gus Dur diusir ke Baghdad terus ke Belanda terus ke panggil negara Gus Dur balik ke Indonesia, jadilah nyana Dewan Syuro NU. Kemudian nyana jadinya ke NU kan filmna. Wah, idenya luar biasa nyana jadi badan sensor film. Jadi kiai tapi masuk di badan sensor film. Wah, kabeh kiai malah lundur. Banyak dipimpin ku jelema tapi nuturkeun bintang film. Gus Dur dek nuturkeun dek henteu sabodo. Ternyata misi dan begitu ditanya lantaran film-film gitu saya kan masuk ke Indonesia geus keterlaluan. Sedengkeun lolos bae sensorna nu bisa nangani maka Gus Dur terjun untuk meminimalisasikan supaya ulah keterlaluan. Itulah pikiran-pikiran dan tujuan-tujuan Gus Dur. Asup ke artis, asup ke pemain bola dan lain sebagainya. Tapi hijinya nama endek. Naklukun manusia diajak karena jujur dan adil. Menuju ridho Allah subhanahu loban keharti. Tapi setelah beberapa tahun perlu diceritakan kiai-kiai na loba jasa Jawa Tengah jeung Jawa Timur duta tadina geus mufaroqoh jeung Gus Dur bahasa NU pisah lantaran imamna dianggap batal setelah 3 tahun ke 4 tahun ieu nu mufaroqoh kuari mutabaah deui ngamakmum deui lantaran ningali positif Gus. Sebab ayah bangsa babaraha jelema kiai nu dibeat ku Gus Dur. Jadi guru torikoh Gus Dur. Tak guru tarekat maka gitu. Lain nu make udang-udang sorban, jubah, kadang-kadang tahu nih ngan duit maka gitu. Zikir itu di istana, zikir di Senayan, bohong kamu. Artinya zahir kamu. Nu hese batin. Itulah Gus Dur terus kabelahina pohara jasa sampaikan ke rencana-rencana Soeharto terketahui ku Gus Dur. Terus langkah-langkah Soeharto teh dipiheulaan ku Gus Dur sampaikan ke bendu Soeharto jangan biasa-biasa. Ieu Gus Dur anu pohara panjang menyeritakeun Gus Dur geus anggeus lantaran loba keanehan-keanehan. Di antara nu aneh nyana ke Australia. Di Australia itu sholat diramekan ke wartawan bahwa Gus Dur sudah tidak berani sholat lagi dan tidak mampu sujud karena perutnya terlalu kebesaran. Panjang tak di koran kos itu dibaca.
Tapi ternyata anehna orang di Jakarta mah teu ka Australia aya bae di Jakarta. Jadi ditanyakeun ka Australia cek keluarga teh janten mana. Jadi di imah aya di Australia aya. Eta nu asli nu mana? Karena urang mah di nu ngora aya beurang tapi di kolot aya pergi. Urang-urang kene kada Garua. Urangnya beda jam. Beda sama di majelis ge lo bahasa gitu. Sebut buku hiji nya ngaranna saya tadi ngora beurang di nu kolot teh sebut ulah ngaranna. Masya Allah, Gusdur parah. Kemudian waktu Kiai Munawir Kerapiak maut, wasiat hayang di imaman pertama ku Gusdur. Kebenaran Gusdur dah keraya di Australia kami. Terus Kiai Munawir di Pandian, nu berani nyalakan tidaklah lantaran ayat wasiat seperti itu. Lantaran Gus terlalu lambat, Gus Dur tetap masih di Australia, ditelepon ke protokolernya, saya masih di Australia. Jadi, tidak memungkinkan, maka keputusan para kiai, 10 menit Gus Dur tidak ada, kita laksanakan soal. Ditunjuk guys kiai nu bakal ngimamanan. Siap-siap, 10 menit, 5 menit, kemudian 7 menit, 8 menit, imam gestereh kaharut lantaran make acara itu penyebutan. Begitu semenit deh, torojol Gus Dur assalamualaikum. Langsung deh tadinya kaharut. Imaman, maka sebelah jepit, sebelah hijau, sebelah beru. Itulah Gus Dur lebih dibejakan anu unik-uniknya seperti itu. Nah, iya ditelepon ke protokoler Gus Dur di mana sekarang? Sekarang masih di atas kapal. Di mana Gus imaman di sini. Nah, itulah seorang Gus Dur duka tarima kukula kapoharaan. Hese diceritakeun. Di mana deh biasa, terus ngobrol, terus. Eta nu nelpon di kapal kene, nyana nang imaman ngobrol, mana nu asli. Itu Gus Dur. Sababaraha macam keunikan ketika nyana diundang awal ka dieu sekali poharamak kitu tata cara sesuai jeung aturan nyana teu datang. Padahal teh ka mana-mana. Nyana teh diundang torojol. Iya Gus Dur. Jadi nyana secara terketahui maka Cilongok 3 kali hiji acara keagamaan haul di masjid. Kedua acara kenegaraan deklarasi mentah di dieu di majelis. Katilu acara kekeluargaan lebaran nyana ka imah kula acara silaturahmi. Etalah nu terketahui Gus Dur di mata itu masyarakat Kabupaten Tangerang kadieu 3 kali aya deui kadieu tampak terketahui. Itulah Gus Dur nyana nanya naon bae silahkeun nanya politik, nanya ekonomi, nanya urusan agama. Saat-saat di Indonesia darurat masalah politik, masalah ekonomi, masalah agama lamun can diputus jeung can dijawab ku Gus Dur can selesai. Kurang ingat ketika tsunami cecok ulama Indonesia. Sebagian kudu disalakeun, sebagian ulah, sebagian pandian, sebagian ricuh. Putus ku Gus Dur. Tidak usah. Cukup saja gali hijikeun. Dalilna darurat dibaca tentunya di jamu Jawa meh. Nu ngomong ulama kasih. Ketika rame masalah itu urusan rokok. Rokok mui ngaharamkeun ricuh datang ke Gus Dur. Gus Dur tidak ada ulama di Indonesia hanya 3. Mui harus ngaji lagi. Cukupnya nama sakit juga nggak jawabnya. Cukup sakit itu selesai. Mui harus ngaji lagi. Cicing mui. Untung nama keputusan mana cek mui haram juga bagi yang hamil. Don ban. Insya Allah. Ketika Gus Dur diisukeun jeung awewe, direndeng-rendengkeun jeung awewe jeung artis menjelang pemilu luar biasa. Oh, ricuh.
Gus Dur Masari baik, saya masalah, suka ngajawab terus, baik. Ditanya ke wartawan, Gus, bagaimana itu? Betul apa tidak? Itu kan untuk memperlihatkan keunikan dan kecanggihan alat saja. Cukup aja gitu ngajawab. Berarti kecanggihan alat biasa tadinya terjawab sudah. Ini nama detik ngajawab. Itu tah seorang Gus Dur. Segitu aja kok repot. Masya Allah. Ya lamun Gus Dur nyaritakeun jeung kiai-kiai jadi babaturan Gus Dur. Di politik, politikus kabeh babaturan Gus Dur. Di ekonomi kabeh ekonom babaturan Gus Dur. Terus rakyat jelata, tukang beca kabeh ngarasa babaturan Gus Dur. Ieu kahasian Gus Dur, ka encek-encek. Encek kabeh babaturan Gus Dur kabeh. Katolik, Protestan kabeh. Sebabnya adalah kepala agama, ketua agama, pemimpin agama sadunia nyana nu ditunjuk. Mentek naon bae can anggeus mun can diputus ku Gus Dur jeung urang teu nyaho keaslian negara tanpa Gus Dur saat-saat kamari. Urusan ekonomi nu aslina kumaha di Indonesia nu wani ngababerkeun lain urusan politik bener jeung teu benerna nya nama pas-pasan nyarita sakitu aya. Dan lain sebagainya. Nah ialah Gus Dur di Indonesia luar biasa dihormati bagi kalangan intelektual secara internasional geus sarua bahkan diengke bakal loba-loba tokoh-tokoh Kristen, tokoh-tokoh Protestan di luar negeri anu arasep Islam lantaran ngobrol jeung Gus Dur. Di orang Belanda, orang Inggris, orang Jerman nu arasep Islam wasilah ngobrol jeung Gus Dur bakal berbunculan. Terakhir engke bakal muncul sekira-kira ya Mas, sekira-kira memungkinkan murid-murid Thariqah Gus Dur. Unik Gus Dur mah. Jadi luar biasa. Terakhir pertemuan kiai, 3 kiai. Sebulan sebelum wafat nyana bertemu dengan kiai nyen kitu hiji kisah di pawayangan. Wayang kulit jeung wayang golek nyaritakeun di hiji imah inu ku tatangkalan di sisi. Berbagai tatangkalan imah aya. Terus di tukangna aya empah, terus aya pertanian, seluruhna aya we, warungna aya. Ya iyalah digambarkeun di keluarga si Semar. Jadi eta imah kita diatur, diurus ku si Gareng, ternyata cak Gareng kos kitu we esek waing dekeuna teh. Si Gareng atuh ternyata boro-boro terurus. Menang sababaraha poe atau bulan boro-boro empang beres ternyata ucaya tangkal kalapara ragagan tepugu lau non hewan-hewan kotok pararanya gitu kene embe ternyata nu mapal diantepkeun dae dipanggil si Gareng ku si Semar sia aku main ternyata teu bisa cekna urusan ku si cak abah ge hiji-hiji di pertanian di perkebunan, kemudian perikanan, pertanian. Iya, entah, sakjana teh. Jangan gitu ngaranna perwakilan. Geus teu kawatakan cek si Gareng teh, maningan itu bae cenah si Cepot habek. Cepot dipanggil, cek si Cepot teu bisa kula mah lamun can dibere ilmu na. Sakolakeun heula atuh pula. Seksi Semar, ulah sekolah, urusan kos itu mah tapa bae. Memang urusan rumah tangga kudu tapa. Mungkin ge hasil tapa bakal menguasai seluruh. Tina embung jadi daek, singkat nama si Cepot ya ditapakeun 3 tahun ku si Semar. Karena geus 3 tahun ku si Semar ditapakeun, ieu teu balik-balik si Cepot. Tapa bae terus. Tapi Semar itu balik-balik kita anggung di Semar. Heuh, sia ieu pan geus datang ka waktuna ilmu ti Abah mah ngan datang kadinya doang. Geus jara balik.
Itu cek cepet dek neruskeun ilmu. Atuh paneruskeun ge kudu aya guruna. Justru kula boga guru anyar kalian si Abah. Atuh engke sia ngaleuyan aing. Tapi tempat teh. Kekaleuyan dek ieu kula mah ngajalankeun tugas we ieu mah. Ke guruna saha? Aya nu datang bae ka dieu. Bisa kapanggih? Moal bisa ieu mah khusus wae cenah guru. Teu bisa dipanggilan ku nu saja. Keukeuk si Semar Sambali tapi cepet dek neruskeun pertapaanan. Maka Semar balik deui dongeng jeung anak-anakna urang nungguan si cepet ieu ki betapa teu balik-balik. Tah eta sabulan samemeh maot nyieun kos kitu berarti nyana tapa mun balik datang ka Quran. Kitulah Gus Dur nyieun anekdot melalui wayang. Nah, nu mantak Ki Semar atuh eueuh si cepot mah imah teh dikeun teh heula ka Kurawa. Punten naon cenah dikeun jas gareng teu mampu lantaran teu sakola, aya geus sakola itu tatangga Kurawa. Dikeun naon? Dikeun ka Kurawa. Mendak ieu imah tangga kuari keur dicekel ku Kurawa lantaran cepotna tapat teu balik-balik. Kitulah urusanna. Ditayangkeun eta tengkengan kumaha keputusan Kiai nu tilu antara kitu izin jeung teu izinna. Bakalna aya 2 episode di akhir ke cepet bakalna hudang deui. Kulo kadinya dieuna. Di anekdot yang pikirankeun urang. Nah ieu lah mun dicaritakeun ti awal mah tuh kula ge kudu ngadalang heula burung. Ieu mah sakelumit we gambaranna seperti eta. Runa kernikna nu pohara unik. Sebab Gus Dur mah terunik dari yang unik. Ieu lah Gus Dur teraneh dari yang aneh. Percaya terpercaya itulah kenyataannya. Gus Dur adalah Gus Dur. Mengangkat sulit untuk menggambarkan, membukukan Gus Dur sebenarnya lantaran nerka Gus Dur. Kula didatangan ku sababaraha kedutaan, ieu utusan Gus Dur. Ketika seorang duta ngobrol dengan Gus Dur, kita ka imah kula, ieu nu ditanyakeun bagaimanakah mengenal Gus Dur. Itu gua ganti jangan bisa. Ya, kemudian sababaraha kiai di Jawa Timur jeung di Jawa Tengah, kiai sepuh, kemudian namu ka Gus Dur ka Jakarta. Nyana sampean sebelum pulang harus datang dulu ke pasar Komisi bere alamat datang ke pulang. Begitu amplop di lawang. Kagetin si kiai. Entah kagetin ini mah anak-anak ternyata. Saya ini suruh ngobrol sama anak-anak. Kada dengekin lah terkula. Tapi tetap jana akhirnya ngendong ngobrol jeung kula akhirnya panjang cerita. Saya lah seorang kiai di Jawa Timur. Anu datang ke Gus Dur kita ka imah kula. Di Jawa Timur ge leuwih ti tilu, kitu keneh di Jawa Tengah. Ini loba ngobrol-ngobrol tentang Gus Dur. Baik di kalangan politikus maupun di kalangan kiai. Kula sok nyabit-nyabit Gus Dur lantaran di Tangerang tidak mengenal Gus Dur. Tidak mengenal NU. NU teh ya eta teh organisasi milik urang. Anu nya nama Ahli Sunnah wal Jamaah. Selain eta adalah di luar Ahli Sunnah wal Jamaah seperti Muhammadiyah dan lain-lain sebagainya. Jadi tetap baik milu atau waktu milu urang secara praktis di itu NU urang teh ajaranana di Indonesia adalah diwakili ku NU. Untuk memperkenalkan NU di Kabupaten Tangerang, Serang, Pandeglang terus sangat sulit. Maka kula pernah dipanggil untuk ikut praktis di NU. Jadi panjang dongengnya. Nah, akhirnya menolak kula lain siap untuk mengabdikan diri di NU, membawa bendera NU yang memperkenalkan syariat-syariat, tapi keterbatasan anu aya di kula. Gus Dur mah hebat, urang embung masalah. Kitu keneh ketika PKB di deketan kumanehanana kula boga aturan-aturan jeung hujah-hujah. Masalah. Nah gitulah, tapi kedekatanana anu luar biasa, di luar nu terketahui ge pernah ketemu. Pada tahun 80 di 9 Muktamar Thariqah di Utuhiyat, Ranggen Demak. Baheula mah dipimpin ku Gus Dur teh. Berbarengan
satu hari setelah muktamar NU, kemudian muktamar Thariqah di Jawa Tengah, Meranggen, Demak. Nah ya, khusus tempatnya yang khusus, ketika nu khusus di Indonesia, ya dipimpin ku Gus Dur umum ge sarua. Tapi loba keunikan ketika mulai Gus Dur sebentar lagi akan ada tamu kita dari Inggris. Ini adalah ahli Thariqah. Bener, kebal jol jelema make lepis, make kaos hidung, make rangsel, teu make kopea. Eta teh ahli tarekat nu geus bisa hiber. Entak bezingke ngamangi make lepis. Mawa. Luar biasa. Nih kaget tercengang kabeh, tercengang ternyata eta adalah babaturan Gus Dur. Kebal jana cerita tentang tarekat, jana ngomong deh. Tidak akan lama lagi tamu kita dari Belanda, ini pun ahli tarekat, nanti akan datang. Kebal datang, bener baik. Sarua baik, make salana merecet. Bahkan gesper lagi kada delegeun baik. Percis pos penyanyi. Merecet sangkapnya merecet, tapi ia justru ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Nunggu jadi ya. Nunggu jadi. Diceritakan ke Gus Dur bahwa ini akan menjadi dosen di Indonesia selama 6 bulan kan orang Belanda ya. Diperhatikan baik yang ngadosenan di Yogyakarta. Kemudian cerita tentang Banten aya nu poho tah si dosen orang Belanda yang ngalbedakeun ku ngaranna. Aya hagen-hagenan. Nah, ya cerita menceritakan tentang Syekh Maulana Sanuddin, Syekh Yusuf dan Kesultanan Banten. Aya nu poho nyana teh meureun. Tak muridna tunggu sebentar. Lep eueuh tibernya na ka dieu ka Banten. Terus ke perpustakaan milian, sanggeus-sanggeus sekitar 5 menit langsung aya deui di ditu. Eta teh lakon lain lalagaan. Masya Allah. Urang apa mun carekan kuno kolot lompat ka nu ngora. Urang sarua teh ge. Ngan ai itu mah ahli Allah, ai urang mah ahli nyandu berani ka masu. Kaunikan eta teh kaunikan babaturan Gus Dur. Ta eta jelema nasab kita hebatna eta adalah murid Gus Dur. Ini kumaha coba? Mantak nama istimewa ketika main bola baheula Brazil jeung mana? Kula bukan nama teh. Ditanya, mana nu menang? Anu sabaraha menangna? 1 ternyata. Iyalah Gus Dur. Ketika ditanya perang antara Amerika dan Irak, yana ngajawab perang yang panjang. Mana yang menang? Irak. Titik. Bener kenyataannya. Naon diomongkeun ku Gus Dur teu pernah meleset. Tapi ketika urang diajak berangkat, pinter. Itu bisa. Bangsa Indonesia berarti di nang gitu ngaranna ditilai sekian persen, otakna ieu sekian persen lemah mantap moal aya nu kelas internasional di bidang olahraga main bola sak neng moal jadi dunia Indonesia. Modal gede ge moal we ka jeung kumaha. Nyanyi saneng moal bisa kelas dunia. Orator saneng moal kelas dunia. Politik setelah Bung Karno moal aya nu kelas internasional. Lantaran teu bisa diajak pinter ku Gus Dur teh bisa. Gus Dur ketika tek ngobrol jeung Bill Clinton rencana cuma 20 menit tapi 1 jam. Berikutnya mohon ngobrol di telepon teh lain sekali, lain 2 kali. Bahkan dikhawatirkan Bill Clinton masuk Islam. Coba eta. Entar ketika datang ka dieu silaturahmi kekeluargaan, ka dieu ka imah pula, nyeuna ditelepon ku gitu Gus. Langsung hari didengekeun ku kabehan hiji katedeung kemudian kedua deui sarua ti Amerika kan tinggal urang mah nonton bahasanya na bahasa becos cecos eta seorang Gus Dur popoara jadi nyana memiliki 7 bahasa anu istimewa ialah Gus Dur setelah Bung Karno tidak ada lagi manusia istimewa kecuali Gus Dur. Entek ya nama teu make tek. Nek make tek mah aja teu neuleuh mah. Istana nu biasa dimumule pakai ngaji padunya.
Kiai ngarawat kitab pan datang kali itu ke istana. Lantaran ayah protokoler tidak boleh jalan depannya, napan jalan belakang aja. Hanya presiden bos gitu. Presiden segitu. Kemudian ke protokoler lantaran disorot pan itu ke negara pan itu. Nyana nitahan jalan tukang. Endahan make samping bareng ngadaharan kacang ngaji coba eta. Presiden kok gitu, kula nyarita kok gitu terpercaya, buktikan ke tayangan-tayangan. Tayangan-tayangan anak iya jangan ketika jadi presiden Pak ketika disemprot karena presiden istana mah disemprot sesuai nggak usah ceknya nggak usah disemprot seperti begitu biarin kayak di pondok aja begini atau di pondok marah apa katuh tuh didongengin pak lo jasa ketikanya nak ke Kalimantan dibunuh kan di Kalimantan tanyawan penduduk ngebunuhnya ilah Gus Dur yang panglima nyana naik kapal gitu naik kapal sering nyana ngisau bedanya nyana saya akan dibunuh tapi nyana eta ka panglima ka pengawalnya kamu turun duluan atuh cak pengawal atuh aing lupa dia terima kamu turun duluan lu sarembung kabeh kamu kan pengawal saya kan turun mati hidup pokoknya kamu turun kan saya ngawal Gus Dur kalau ngawal di belakang ini kan pembunuhan saya kira. Jadi kan bingung kabeh. Cek pegawai ya orang ngasih kurang paraeh meureun kuari ya mah. Turun tak begitu turun di dalam lain Gus Dur aman kabeh. Tek 11 pengawal datang. Gus Durna di kapal teh tidak turun. Iya Pak. Iya hebatnya Gus Dur begitu Gus Dur di papa Gus Dur kurang gitu aman kan di papa kurang gitu yes nunduk nabunuh terjadi begitu diuk cek Gus Dur orang yang pakai topi anu kemudian membawa panah segera disuruh ke sini tenyahuan orang dinya begitu dipanggil tilu jelema nah iya kabeh gideg kabeh lantaran memang nyana maksudnya nabunuh Gus Dur maka panah tapi dipanggil kan Gus, eta saha nu ngabejaan bahwa nyana ndek dipanah. Tinggal panglima nu bae jeung pengawal aja, aman ya urangnya. Begitu Gus tadi ke tempat sare, hiji-hiji nuhun megah luar biasa ngaranna kedatangan raja atuh. Panglimana tita sarare di luhur, nyana sarena di handap. Embung kapan pengawal, masa pengawal di atas? Nah, apa-apa, ini tugas dari saya khusus. Kamu di atas, saya di bawah. Gak bisa Gus, kan Gus Dur yang jadi presiden. Ya presiden sedang memerintahkan kamu di atas. Atau mau tidak mau, kabel panglima di luhur, nyana di handap. Nyana memolos ke kolong, jadi sarena di kolong. Sore nyana diracun malam eta. Masya Allah, ilah keistimewaan Gus Dur. Begitu di duluan Gus Dur mana hiji-hiji atau caranya nah katanya limpetnya aku cara mau minuman dan nyuguhan anak di duluan Gus Dur apa Gus Dur tidak ada padahal nyana kerdai kolong tuh dicerita kok gitu teh jarang anu nyahun hal-hal nu seperti itu di lobak kene malah enggak sih mah kadang-kadang bisa tengah aja orang gitu ia mengenang masa hidup Gus Dur anu sulit luar biasa. Abah pula almarhum Abah pula dongeng di dapur dirinya. Abah gergeti pas pertemuan di mana Bah di Sukabumi di Pelabuhan Ratu. Jadi satu pertemuan aja kamu mana KTP ya? Di Ngabuya Cidahu jeung Gus Dur. Di mana di Pelabuhan Ratu? Di Pelabuhan Ratu pandemikan aya masjid di tengah laut. Eta di sisi ke tengah aya jembatan tuh. Ya cenah urang leumpang di luhur jembatan. Ngobrol di tela reformasi ya pertemuan heula. Jadi jana mah pertemuanna jeung kiai-kiai anu di imaya di ditu aya. Itu kan hese eta posisi. Urang mau pertemuan di anu di dieu eueuh. Tak gitulah Gus Dur. Luar biasa mantap. Abah kula sok ngomong bae Gus Dur ngan nama teu kebat. Biasa baik, termasuk Abuya. Itulah seorang Gus Dur geus eueuh kuari di muka
bumi pertiwi Indonesia tinggal kenangan-kenangan bakal mararuncul. Buku-buku na pemikiran-pemikiran na ide-ide na lanu hayang seri paling hayang seri jana kerja di itu di begitu Soeharto gitu ngabangun pabrik kopi punya di Pigelaan. Pigelaan Gus Dur. NU akan membangun pabrik kopi dan tidak boleh siapapun sekalipun presiden membangun pabrik kopi ini adalah hak NU. Siasat presiden saya. Aing nggak bangun, mana nggak bangun. Padahal kan itu dengan ente kabangun segede. Nu dimaksud mah lain etana unsur politis. Selalu gitu jeng gitu. Jelas Gus Dur mentaknya selalu minta doa na kepada kiai-kiai. Terus baiknya nama irin hatta jadi presiden minta gitu izin ti para kiai. Namun incan aya izin kiai terjadi. Nah iya ge 5 kiai anu dipentak manehanana izin musyawarah 2 kiai izin 3 kiai incan. 3 kiai tidak harus jadi presiden lagi. Cek nu 2 enggak apa-apa sebab ini rusak. Cek nu 3 jangan sebab mungkin tidak akan lama lagi. Ya geus boga perasa. Ya namanya geus boga perasa. Terus diaping ku para kiai-kiai khusus itu perlu diceritakan ngarankeun. Iyalah Gus Dur mantap poharanya nama bakal terus bermusyawarah bakal moal eureun lantaran diakui segala rupa. Dek ngaku itu sebagian bangsa Indonesia 40% tidak mengakui di persentase ke 60% mengakui 40% ge hati kecil nama tetap mengakui keistimewaan Gus. Urang geus kitu nang tahlil ngadoakeun ka Gus Dur mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana dilegakeun di kuburanana dicaangkeun di kuburanana jeung nu dihareupeun ku urang wala taftinna ba'dahu ulah aya fitnah ka urang kabehan bangsa Indonesia dari berbagai kalangan baik politikus, ekonom, kemudian leuwih-leuwih agama setelah maut Gus Dur. Amin ya robbal. Jeung mudah-mudahan setelah Gus Dur ke aya saja ba'u fitnah, mudah-mudahan aya ganti. Amin ya robbal. Nu bisa nahanan karena fitnah-fitnah. Kuari mengkukuna diceritakeun urusan negara, kamari kata saeutik. Ujian muringkat dulu. Mun diceritakeun rencana Gus Dur ke depan. Tak wallahu alam ini ge kumaha kahareupna lantaran nyana geus nyaritakeun kitu kemaksadatan nu kudu ditopangna ku cara kieu. Ialah Gus Dur batu eureun salilah hirup datang ka maut berjuang mengabdikan diri mengajak lurus jujur neangan ridho Allah Subhanahu wa taala. Dianggap ku batur politikna main-main gitu kan organisasinya gitu kan LSM dan tajabana lamun geus mengenal Gus Dur padahal mun geus mengenal bakal unik. Kiai di Tangerang aya sababaraha kiai anu hayang kapanggih Gus Dur nu anti Gus Dur eta gitu datang ka ditu mengakui keistimewaan Gus Dur. Itu kene kiai di Bandung anu anti jasa ka Gus Dur ketika ka Ciganjur amplop terus ngobrol mengakui keistimewaan Gus Dur puguh Jawa Tengah Jawa Timur. Iyalah Gus Dur pagawean sehari-hari na ngaji. Pagawean sehari-hari na ngaji. Nyana teh paling pakai karesep punyana kitab teh hiji Minhajul Abidin nomor kedua Hikam. Iyalah karesepnya mentak kuari ngaji di studio teh nu sok ngadengikeun mah cenah tapi kula mah Hikam. Pernah nyambung jeung kula artina ieu diasakan pengalihan pengajian udah datang ke istana kemudian di studio tuh ieu neangan gitu jangan neruskeun gitu untuk membahas tentang hikam sebab lain sakadar hikam lain sakadar dibaca dibahas tapi penghayatanana geus kudu asup ka batin. Itulah Gus Durnya. Jadi kuari geus minggu ieu geus Gus Dur aya ge Gus Pur
Walau mata sabiyun hamilin sarwiti rangda kulantaran rangda atu aya sifat kesepian. Waduh. Kesepian mukos kitu mapan hararese teu bisa dibangbalerkeun ku terong. Bisa sama kesepian kos itu kudu beneran bae. Oleh cara di Garut gitu kan kulantaran cenah hayang jasa nyangan terong nu sedeng diasupkeun ku nyana. Dongeng guru kula teu pieu ge. Lain bisa kula diasupkeun eta coplo. Aduh kita guru kudu dongeng kos gitu eta. Entar kula dibikin deui gua ka murid gula. Masya Allah. Berarti kan butuh nyana ge. Kasimpulanana menyana hayang. Kurang onang. Terwiti rangga lantaran kesepian kebenaran. Neangan nu meujeuna eueuh aya ge urang pasar kemis lempangan ka Cikupa kapagi jeung nyana saha laek ngan umurna kakarak 7 tahun. Budak karena kelas 1 baru 7 tahun kelas 2 paling jago ge naik ka umur 8 tahun can balik ka TK karate kelas 2 SD ngan pangawakan rada gede jeung si karesepeun maka dipentala punya sarwiti ka bapana lantaran bapakna ge atuh butuh deui sebab sarwiti mah ieu teh boga minimarket lumayan ye sagula-gulaeun kan bae dikawinkeun lah zaed budak leutik jeung sarwiti rangga. Sabulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan 5 6 bulan jeung sarwiti reuneuh. Atuh bapak si zaed geuning apa nya kitu eta budak bisa ngareuneuhan pamajikanna. Heran aing mah aing boga anak kakarak umur 7-8 tahun kok dikawinkeun jadi reuneuh teu kaharti aing mah meureun ieu mah aya reuneuh kajajaden teu kaharti reuneuh geus 3 bulan bapana geus keom mah can ditanya ieu Ki Zaid can ditanya Zaid ya emang biasa kitu lalengkah apa henteu cak kapena ieu meunang 3 bulan malah Ki Zaid mikiran meureun nanya pamajikan ieu aing henteu kumaha-kumaha. Geus kitu bae meureun bae. Kubur Ki Zaid, berarti Ki Zaid maot budak leutik ninggalkeun pamajikan sarwiti rangga reuneuh teuing. Tah ieu kumaha kos kitu tah idahna? Apakah idahna ieu teh idah biwatil hamli tungguan bae engke di mana ngalahir? Idah apakah idah teh idah bil ashul kubulan. Nah, ieu kumaha ieu keputusanana ieu? Nah, mun teu ngaji teh nyaho urang. Mun teu ngaji teh nyaho. Geus ngaji ge, engke geus balik nama 2 peko. Kalau mata sobiyun munaat jae seorang suami nu leutik nih anhamili ninggalkeun pamajikan rangga sarwiti keur hamil. Eta idahna pabil asur ulah diwatil hamil tapi ku bulan bae hitung 3 kali sucian dia. Atau lain 3 kali sucian ku bulan teh artina bil asur 3 bulan. Naon sababna lantaran teu memungkinkeun budak sagede kitu kudu bisa jima. Sanajan jima dipaksa gitu dipaksa. Tetap moal keluar di hansipeunan tetep moal. Jadi teu memungkinkan sakadat lantaran 7 atau 8 9 tahun mayat teh lalaki teh can balik. Kesana can balik berarti can ngumpul cai manina anak can ngumpul cai manina lamun dikawinkeun teh mah sama deuk jimadeg henteu
pasti can aya caimanian kulantaran can aya caimanian andai kata terjadi reuleuh lain si budak eta teh pasti si babaturan budak kolot meureun. Kulantaran teu memungkinkeun reuleuh eta budak anu lain anu limisi teu mungkin sagede kitu kudu bisa ngareuleuhan teu mungkin. Nah ieu otomatis ulah make idah diwadil hamli tapi make bulan bae. Bulan 12 bulan ke idah teh sanajan nyana masih kene ugang egengreun. Ulah nungguan kitu lahir di bulan geus lantaran manehanana boga salaki budak anu teu mungkin kudu bisaeun. Teu kitu layakuhu ala mazhabi lantaran munggu mazhab tidak bisa dipilukeun anak maka bapana sebab teu mungkin orok sagede kitu budak sagede kitu mah bisa aya caimanyan sebab caiman teh nyangkrungna kapan di unsaya teh peler di dinya kapan nyangkrungna ini mitit di tulang tonggong kemudian kadinya kepeler geus dipeler ditampung di dinya geus kumaha ngomongna sae kupu kapan? Kayak kita kali ya. Nah, dirinya diproduksi dirinya. Nah, di keluarga. Tak, iya tonggong budak. Imam Ghazali, ia adalah roki ipis. Can bisa ngayakeun jainani umur sakitu sehingga kajen teuing nyana kumaha ge. Gaceng bae. Ngan tetap baik mual memproduksi itu sperma sehingga bisa diproduksi di unsaya di indog dua mau bisa. Ngomong peler salah indog dua salah. Itu bisa baik. Geus kesimpulanna lalaki na budak mau tinggalkan pemajikan hamil idahna dilaku. Aya jelema kabeneran ieu bobogaanana teh eueuh disebut mamsuh. Aya mamsuh, aya majbub, aya mamsuh mah kabeh eueuh. Eueuh kabeh bae mah. Zakarna eueuh, pelerna eueuh, zakar naon? Zakarna eta lah. Eta eueuh kabeh. Dijaen daftar tentara, geus daftar tentara nyana dididik, kemudian nyana teh itu pendidikan terakhir terjun. Barang terjun geus dibejaan ieu teh ku komandan. Hati-hati kamu menggunakan parasit. Kamu bisa sesuai dengan aturan, selamat kamu. Kamu tidak bisa, daging kamu akan disatukan di ember, mati kamu. Bukan dengan kukula komandan kula gitu bae. Waduh, geus ngageter bae panta abri lantaran geus dididik siap mental. Terjunnya. Bisa alhamdulillah dizain ternyata. Keserian. Seseriannya lah bisa aing selamat. Air ragagna ditangkal kayu nyangkak lerna apa? Jadi aing selamat kan bobogaana nyangkak di keler di situ. Tidak ada tangkal kayu, aduh, cerita itu lain tinggal. Tidak eueuh kabeh. Atuh geus harapan aing atuh sanajan kawin ge atuh sakiayan. Jata mah bisa ditambal pan kok gitu kan. Mampu ngarana. Nah, kuari kisah teh jadi kapten. Wah, tuh gagapan jadi kapten mah. Wah, diperebutkeun keur makaset jadi kapten kuari. Atuh perebut awewe teh. Nyana rahasiakeun. Bahwa nyana teh geus teu bogaeun dongkrak antik. Mun dibejaan awewe mana lu daekeun hayang-hayang teuing. Bejakeun. Ye, aya jelema kaset teh jeung sudi jasa tapi eueuh eta. Yang naon? Pasti gitu awewe ge. Pasti itu. Imun kaset jasa jeung sudi jasa tapi eta mah eueuh
Hei, yang jodoh teh jeung tukang beca. Jadi butuh berarti awet anu kos kitu tah. Nah, ieu nyangsang di ditu. Kadeu punya lagi. KPB ya. Jadi kapten kawinnya nah. Oh, maka ning kawin ge jeung nu geulis. Geus dikawinkeun biasa rumah tangga, cek pamajikan aku, ieu dingin amat salaki. Aya sare biasa, aya naon biasa, kabeh segala rupa nama biasa, tapi ieu dingin, cek pamajikanana. Aya saminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan mah pajar isin we gitu. Teh kabelah dieuna, keur sare diragap rapa. Cek pamajikanana nasib aing innalillahi wa puyeng geus pamajikan anak puyeng. Jadi kesimpulan nama eueuhan tah ieu. Begitu eueuhan tekan fungsi sabaraha lah maot salakina. Teu maot salaki deui. Geus kidaed kawin jeung Nyi Sarwiti. Kidaedna bobogaan berikut kelerna kemudian kuari maot kidaet maot nu bobogaan berikut kelerna tinggalkeun pamajikan tapi pamajikan idahna kumaha misalnya pamajikan teh apa kudu idah wafat apakah kudu idah asyur tah ieu permasalahanna menteuti musani wakala mamsuhun itu kadang model budak leutik atuh naon bedana awewe lalaki anu pagas bobogaanana suel mah sakali ieu sami bae idana bil ansurin ayalaku walal mazhabi lantaran teu bisa ditilukeun andai kata boga anak teu bisa ditilukeun sanajan hamil bil asyur bae. Berarti hamil tidak saja, kajian kukumaha ge. Zaid kawin jeung Nyi Sarwiti, kemudian Ki Zaidna ieu pagas. Sanggeus pagas ieu Nyi Sarwiti na hamil misalna kaeta teh berarti teu fungsi jima. Sanajan nyana ngagegendong anak lain ti salaki, anak kos kitu dalam bedana jeung budak leutik. Ketika salakina maot, idahna lain biwabil hamli, tapi idahna adalah bil asyur. Wayal aku majbuban bakiyaun sayahu warimah hayal lalaki pagas kenegan pagasna ieu adalah zakarna doang ari kolerna mah aya tadi mau ku abeh ya ieu mah kolerna mah aya ari eta naon gagangna gagangna aduh masyaallah kita mah tak bari kawin Ki Zaid sarua babaturan ieu teh jeung tadi teh nya teh sarua terjun begitu terjun seserian nyangkut di tangkal Ambon begitu nyangkut di tangkal Ambon henteu kabeh bobogaanna doang ai pelarna mah aya ngan ketan kawin kacaritakeun terus kawin pamajikanana ieu hamil baik itu terserah sama nah iya urusanana mun Ki Zaid maot dalam kondisi seperti kos kitu tah nah iya mun hamil ya idahna ieu mah biwabil hamli ieu lamun salakina dataran tapi pelerna aya kemudian kawin sanggeus kawin pamajikanana ieu hamil serah sama hamil ti mana bae geulanan mau salakina pan pasti pamajikanna bebejana ti salaki bae ka jeung guguna lagi pasti ka jeung guguna pamajikan ti salaki sadangkeun salaki teh zakaran terus ditanya panjana di kubur. Geti kubur pan ieu teh buatan anjeun apa lain? Bisa lantaran geti kubur nu jelas tinggalkeun pamajikanana ieu adalah hamil. Urang sebagai pemutus hukum, yai, ustaz, santri, hakim, jaksa, KUA
kumaha mutuskeun anak idahna tetep ieu nu koskeun idah bilom ilham li ulah make bulan. Naon sebab lantaran normal-normal bae nyana ditonggong katler, dipoer normal sanajan dakaran. Jadi cak tiki bisa bae komo mun pamajikan rangda mah atuh ya pokoknya mah dirapatkeun lah. Dirapatkeun atuh bener dipaksa bae ku pamajikanana. Bisa bae, bisa terjadi keluar teh mani asup kader. Tuh kitu eta majbur. Tah ieu di ilmu fikih teh kos kitu. Itu bae kos kitu ingat ka dongeng ngabakulah teh. Sebelum dongeng genda gila laki nyandung zaman tahu lah tapi nyandung marah pengen kolot ingat bisa laki lagi aing asa kanu kolot asa dek kanu kolot asa dek kejaksaan bae di BAP ngeureun asa kanu ngora asa dek ka istana bae waduh nyandung teh pas gitu asa dek kanu ngora heheotan ti lantaran di ngora mah pandata diusapan digebegan cai disadiakeun cai teh cai putih cai kopi cai susu berikut susu anda nyala kena lamun neukeu ngora asa dekat istana bae tapi begitu dekat kolot asa dekat Kapolsek atau Kapolres Kapolda emang kurang itu asa di BAP ini bener bae kadang datang dong penting amat pertanyaan pertama. Aduh, orang mau ngomong ke gitu teh atuh bohong lantaran can pengalaman orang berbeda. Enak sama kok gitu mah. Tapi cak anu ngecarandung mah ieu di sisi emang begitu bener. Masyaallah. Tah, galak biasa nu kolot. Bulalah kadang-kadang luar biasa. Akhir namanya eta papae di kamar. Bingung pemajikan teh no kalau teh buka si elawang buka elawang moal lagi ulah kieu atuh cenah ieu rumah tangga dengeunangan ieu nya ka dieu na carang nyangon si maneh moal wakan ya keur muria bingung pemajikanna begitu magrib keluar nyana ka kebon kirai mandi ku ya ieu cenah lagi ide Gus Dur datang mulai cekna dipotong huluna bawa gegeran kalima turuan ku turu bisaji masyaallah nyana ka kamar deh diketrok-ketrok lawang kamar teh geus peuting kak ulah buka atuh ieu buka moal waka kumaha isuk bae buka cenah teh teu isuk bae geus puyeng ngamajikan kuluntan-kulinting geus turu bisaji di meja dibuka. Innalillahi pemajikan kan. Iya meja. Anu kakak. Dia keter kakak. Pulang. Di meja naon. Naon bae betombokan. Atuh teman-teman nama lah. Bungan galak. Dikieu-kieu bae dengan saingan. Nyahoan jaya mataan. Ayo, ada getek orang adu segala, ayo aja bisa kenyom. Ya pilihan segala, oh pasti orang biasa dipakai betul betul, jadi dari pemajikan dari kakak pula, buka kalau ngampura, ngampura sih ngampura, menang ya kakak kali banyak dulu, tulen menang di jangan sewa harapan kak. Menang biasa aja obat kita ridho dari malah gula dek diantarkan kan ngorang nage geus kos kieu ngajang naon atuh mending pager bae geus kieu tolong dibuka ku gitu dibuka emang ieu bener bunga tuh aduh naon deui kesalahan ieu dipotong kabeh kan abe bener kira-kira tunggu lah ya kena tetangga turun gitu. Aduh cobaan baik kerja ada cobaan malam eta. Jadi tunggu lagi dia panjang kayaknya. Macam-macam itu dongeng dahula. Tungtung nama jeung ngora pager jeung kolot pager. Mentak mulu ngokolot galak bae
bere pulukunya. Tak jadi pasal tadubihi idaan awet diwat ilham nu ilmah. Jadi berarti tetap mana ngalahir kakarak lepas idah. Wa kadza maslulun bakia zakaru bihi alal madhabi, yaitu kene maslul mah anu dipotong pelerna doang aya dakarna. Jadi di luar aya tilu bahasa teh aya anu eueuh kabeh mamsuh, aya nu aya peleran doang zakarna eueuh majbub, aya nu zakarna aya pelerna eueuh maslul. Tadi maslul pagas-pagas kene anu eueuh peleran baki zakarubi anu aya zakarna doang. Saya di mana-mana ki Zaid kawin kabeneran aya zakarna eueuh peleran. Disarwiti pamajikan ayah hamil kemudian gesamil Zaid maot sarakina saya tidak nak kumahan tidak nak ieu mesarwa jeung majbur diwakil hamli lantaran memungkinkan kita hamilna bisa laki lantaran aya kene sarabot Walau talaqa wallahu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم